wabesan ya muat kabeh kan asal geus sahabat bae Abu Bakar Umar Utsman Ali eta teh kabawa bae di mana bae eta mah masyaallah ku sebab naon eta pernah lain hiji bae jelema anu urad wirid teh hayang ketenangan sarua anu wirid hayang tenang tapi teu daek tenang-tenang datangan ku tuan Syekh hadiahan aing mun ceuk ngomong urang nama nyaw aing nyaw kula teh baheula nu mah teh hasana sogol ngadeng aing mah asyeuk ku aing tuh tapi ngirain seubeuh perasaan teu cara kieu teh coba hadiahan pribados ceble teh mah pas itu ayo gitu lah coba ke hadiahan aing ge cek urang bener tah ye nu geus ge lain deui asa ngeunaheun ngomong manusia tercipta tina anasirul arba'ah tina taneuh tina cai tina hawa atau rih tina nar seuneu tina kumpulan anasirul arba'ah tersebut manusia bisa tertawa ceria bisa menangis manusia bisa bubungahan, bisa sedih. Manusia bisa adil, bisa kejam. Manusia bisa berkarakter. Lamun di jeroda di esian, ku gogoreng, ku kahideungan, karat maksiat. Ria diasupkan, ujub diasupkan, takabur diasupkan, hubul jahubur ria, hubul sumah diasupkan kabeh ka jero hatena. Tidak menutup kemungkinan nyana bakarna berkarakter leuwih daripada iblis. Bakal seperti eta. Kiai teu menutup kemungkinan lamun di jero hatena pinuh nu kos katiu atuh kiai ge kiai garong. Teu meunang kapanggih jeung murid haju bae, mama nuju ngabangun. Mama hapunten pangadamelkeun proposal ka Pak Bupati. Mama mamanukan. Teu beres tah mama nu kos kitu tah. Lamun aya laporkeun ka Kapolres. Hijikeun jeung nyana sebab akur. Nah, sarua bae komo pemerintah. Lamun di jero hatena aya anasirul arba'ah anu teu terkendali di jerona. Kerusakan tanahna, kerusakan sereuna, kerusakan anginna, kerusakan hawana. Kumanehanana teu diurusan. Mangpang meungpeung aing jadi camat, mangpang meungpeung aing jadi bupati, mangpang meungpeung aing jadi gubernur, jadi presiden. Iyalah karena teu bertorikoh. Tetapi ketika bertorikoh insyaallah di samping bersyariat nyana aya batasan-batasan syariat. Di esian jero hatena ku tarikoh bakal berbeda sebab hiji bae urang bahas angin cik ahli tarikoh laularih la antana ma bainas samai wal ard andai kata angin urang moal kuat hirup di kolong bumi bau luar biasa babauan lohir anu geus jelas kelek teh abab teh handapeun bujur Andapun bujal eta mah bau jasa jeung kokotor bangsa endek-endekan buburukan andai kata angin moal kuat urang tetapi ketika aya angin Masya Allah sejuk kuari urang ngarasakeun sejukna angin kurang puas sejukna angin di Cilongok ka puncak kurang puas di puncak ka Bali di Bali ge kurang puas kaditu ke Amerika kanusia tilok teh teu boga duit neangan kesejukan seperti eta iyalah ternyata horeganan kesejukan teh anu rahmat kuari dipake maksiat ku manusia Allah nyieun angin teh supaya jadi rahmat ternyata dipake maksiat Masya Allah karim nu paling bahaya
angin anu asup melalui lubang-lubang kecil. Di mata orang teh aya liang anu leutik. Ketika orang bentak nele gunung, oh gunung indah amat eta gunung. Samperkeun ku urang, begitu samperkeun di handapna aya wanita cantik orang Uzbekistan. Ya Allah, Masya Allah. Neledi ka bahdi tu aya orang Cisoka jahe anu osok di dinya teh ngajin. Kemudian neledi aya orang RRC. Ya Allah, teu make kutang ieu mah budak. Gede angin asup ka liang mata letik asup ka terminal kolbu. Di kolbu teh terminal. Mulailah di terminal dikembangkeun. Urang mana eta budak nomor HP na sabaraha? Lamun daekeun alhamdulillah, lamun teu pelet sia ku aing. Aing moal mundur kajen ku kumaha ge. Rasa cinta aing gede jasa ka sia. Pokona dia kajen ku kumaha ku aing dibawa ka Baduy sia. Angin asup melalui lewat ieu. Asup ke terminal. Nah, ketika aya angin asup ka liang ceuli, Masya Allah, urang dihareup aya suara berdesah di jero kamar. Suara naon eta nya? Suara naon? Sok ulah sok seuri. Langsung nyaho bae. Berbagai suara-suara nu kadenge. Walaupun orang pereum suara desahan eta kadenge. Di samping eta aya suara suling, aya suara gitar, suara melodi dan lain-lain sebagainya. Orang terpisah di kamar tapi suara gibah tetap aya. Masuklah melalui lubang kecil celik masuk ke terminal hati. Ialah nu bakal diurusan ku ahli tariqah. Ialah nu bakal diurusan ku ahli ruhani. Ialah ku ahli tasawuf nu bakal diurusan. Angin tersebut ngaranna rihus sufiyah. Siap ngaberesan eta cager, teu siap ngaberesan eta cilaka. Maka aya satu metode perjalanan untuk usul ilallah yang ngaberesan ruh sufiyah anu masuk melalui lubang kecil mata, anu masuk melalui lubang kecil ceuli. Masya Allah, mun teu diurusan sehari-harina urang deuleu pemandangan motor anu geus ambalaya, meuleuh pemandangan mobil anu luar biasa. Imimiti Avanza datang ka Lexus, Masya Allah. Ketika orang boga duit, alhamdulillah teu boga duit, lak loksul. Iya, lamun teu diurusan kok urang cilaka. Maka ayalah satu metode, tanamkan zikir di lahan gohir jeung batu. Bakal hudang tumbuh pohon ma'rifat. Ketika orang geus ma'rifatullah, wauh urang ka Allah, neuleuh awewe. Awewe makhluk Allah, bau. Nu di imah ge bau. Geus hah? Maksudnya yang nama dia gitu. Nah, iyalah diatur heula ku hiji ayat. Ayat teh aya di jero hate. Innamal hayatud dunya la'ibun walah. Sajana kahirupan dunia mah eueuh deui wa ti heureuyan jeung lalagaan. Urang hirup di alam dunia ngan sakadar 20, 40, 50 paling ge 100 tahun. Sok kejar ku urang dunia, kejar ku urang jabatan jeung pangkat. Jadilah orang raja, jadilah orang presiden. Ujung-ujungna paeh hirup di alam dunia paling ge 100 tahun, tapi di akhirat mah abadal abidin wa amadal aminin. Bawa bekal di alam dunia. Ketika maneh jadi raja kararaka apakah sorga? Rugi amat ketika orang di alam dunia heureuyan jeung dunia anu kan sakadar sakicep doang, di akhirat dikerebekeun, disate di neraka jahanam. Na'udzubillah min zalik. Urang usaha kabeli mobil, kabeli imah, boga mobil, boga imah. Paeh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mobil teu milu ka kuburan. Imah teu milu ka kuburan. Tapi perjalanan menang mobil jeung menang imah bakal dihisab di jero kubur. Bayangkeun ku urang, iyalah Al-Qur'an.
innamal hayatud dunya la'ibu walah. Hati-hati dengan dunia, hati-hati dengan makhluk, hati-hati dengan nafsu, jeung hati-hati dengan setan. Ketika orang nyaritakeun ke arah eta, ruh urang ngamuk, masyaallah, sebab ruh urang suci. Mun dicaritakeun satu persatu bakal panjang. Ieu mah ala kadar urang nyaritakeun tokoh-tokoh thariqah nu kurang kuari keur dihaolan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Perjalanan hirupna anu geus maklum ka insyaallah ku dzurriatna bakal dicaritakeun ngan kula mah ala kadar nyarita sakieu we. Manehanana diciptakeun betapa kuatna jeung betapa istimewana, sebab awalannya na teu dahar teu nginum 40 poe kuat. 40 poe 40 peuting teu dahar teu nginum teh dibere kuat, masyaallah. Coba Haji Pendi sapoe 2 poe ka 3 poena itu kuburanana tuh selesai beres mah kuat. Tapi Allah menciptakan hamba Allah anu kitu kuat luar biasa. Setelah kuat 25 tahun nyana di hutan, ketemulah nyana jeung berbagai wali-wali Allah. Gancang caritana bae jadilah wali Allah. Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali Allah, Kangjeng Nabi nyaritakeun, wahai sahabat, wahai sahabat, aya manusia nu terkenal di alam dunia, mungkin artis, mungkin seorang hartawan, mungkin seorang pejabat, nyana terkenal di dunia, tapi di langit sama sekali tidak dikenal oleh malaikat. Tapi aya hamba Allah nu di dunia teu dikenal sama sekali. Boro-boro sasaha tatanggana ge teu nyahoeun, boro-boro tatangga saimahna ge teu nyahoeun kana kaistimewaan dirina. Tetapi horenganan di langit masyhur luar biasa. Seluruh langit, langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, katujuh, tenar ngaran pulan adalah hamba Allah waliun min auliyaillah. Pilih ketenaran dunia apa pilih ketenaran akhirat, terserah ente. Nah, setelah jadi wali timbul karomah. Iyalah anu urang masuk resep jasa nyaritakeun karomah. Masya Allah karim. Lamun manusia geus tenar di langit disebut hamba langit. Kajen ditutupan kuku bahagia tetap baik, karomah bakal muncul baik. Nya nama embung Allah mere baik. Ya Allah ya Rabbi. Salah satu karomah Tuan Syekh Abdul Qadir anu indah jasa anu indah. Ketika aya hiji wali Allah ngalakukeun kasalahan. Setelah ngalakukeun kasalahan dicoret dina martabat kawalianana. Geus lain jadi wali. Seluruh wali saat eta aya 360 wali ngadoa ka Gusti Allah supaya dihampura kasalahanana, tetap teh dihampura. Tetap teh dihampura. 360 wali bebeja ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir langsung ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi. Aya wali Gusti anu dicoret dina kawalianan nu nangkat wali Gusti, nu nurunkeun wali teh Gusti. Lah kasalahan setik bagus teh geus bae hampura jadikeun wali deui. Cik Gusti Allah teu bisa Abdul Qadir sebab aing memeh nyieun sasaha geus ditulis di Lauhil Mahfuzna nyana bakal kaluar ti kawalianan. Aya nu ngasupkeun kawalianana memeh sasaha-saha. Aing cek Allah, aing nu ngahapus, aing kene, atuh mantak naon hapus deui. Widih, cek Gusti Allah ieu keras amat sih. Teu bisa, ieu hak peto aing cek Gusti Allah. Henteu Abdul Qadir, teu bisa. Pokona deuk diasupkeun ka wali deui. Ge, atulah kitu jangan aing nu ngangkat wali deui. Kajen teuing ku Gusti teh diangkat ge. Ku kaula deuk dihampura bae geus diasupkeun ka buku kaula. Teh. Ambo si Abdul Qadir. Cek jalan wanian aman gila ku bae. Aduh. Geus atuh kuari baki bae kumaha maneh bae geus asup-asupkeun leus ku maneh. Nu ku maneh deuk diasupkeun wali. Coret eta catet anu moal kumaha maneh bae aing nuturkeun maneh bae geus. Da kitu jadi pangeran mah. Ya Allah ya Rabbi. Saha nu nyaho Kapolres diangkat jadi wali. Wali kota. Iyalah keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke maghrib mal salat ge ngeunaheun. Resep jasa tiis perasaan.
tiis nu tadi dicaritakeun ku kitu mudi catatan begitu dibere buku eta makan dina tafriqul khatir lamun dina bahjatul asrar mah lain kitu dongengna begitu munajat ka Gusti Allah dibere buku tah Abdul Qadir dibere buku ku aing jang nyatatan murid maneh wow datang ka masrik buku lagi panjang ku tah Abdul Qadir dicatatan murid-murid anu beat anu sok zikir anu sok halqah terus dicatat anu sok mamaca dicatat anu sok nyebut-nyebut ada Abdul Qadir baca kowe deh dicatat kabeh anu ngaliwat doang yang ngaliwat ngadenge Tuan Abdul Qadir Al-Jailani catat bae ku Tuan Abdul Qadir cak Gusti Allah hai atuh ulama yang catat bae atuh kabeh kos kitu mah neraka kosong teu bisa catat bae ku aing catat bae ku Tuan Abdul Qadir ye malaikat demo malaikat percis kos 22012 tadi ke Jakarta hei ulah kitu Abdul Qadir hargai Allah nu bogana jadi lamun anu jelema taat dicatat bagus tapi nu jelema maksiat mah dicatat atuh kira-kira atuh ke malaikat Malik sepi di neraka paling Ahok bari hari Tanu atuh lamun teu boga hidayah lamun boga hidayah lain deui masalahna ye ulah kitu teh cak Abdul Qadir ke sia ulah ilu campur urusan sia malaikat urusan Allah sama pangeran urusan aing diangkat jadi wali atau aing mungpeng jadi wali ku aing dicatatan kabeh cicing sia malaikat amboh cak malaikat cicing aing urusan jeung Allah bebeda deui laporan Abdul Qadir ulah kabeh teh atuh aing nu teu salat ulah dicatat cicing Gusti ya Allah cak Gusti Allah aing siang apan eta mah bodoh cak Gusti Allah atuh Gusti nyieun bodona pan Gusti nyieun pinter ka kaula cukup nyieun pinter kula ka Allah ka Gusti atuh kula bakal nyapaatan murid-murid kaula atuh kitu bae sih amat sih ya Allah geus sumpah sia bae atuh Abdul Qadir catatan kunyana wah murid-murid nu beat catat anu takwa catat anu korupsi ge dicatet we kabeh catat Kapolres aya dirinya Dandim aya dirinya ngan ditungtung aya kabeh murid aya begitu Gus araya kabeh dilaporkeun deui Gusti ieu can anggeus catatan pan ku murid-murid kula engke tahun berikutnya bakal dicatatan deui di buku ieu je kita mah kabeh ngaranna makanan kabeh ieu mah engke tahun 2015 aya deui ahli thariqah catatan deui tahun 2017 tahun terus dicatatan bae engke sabodo sia atuh Abdul Qadir kos kitu mah dicatatan bae terus saha nu nyatetna kula cek Abdul Qadir sebab kula mah teu paeh saha jelema anu macakeun ngaran kula iraha bae ketika dibacakeun kula hadir teu kumaha atuh asal nyebut Abdul Qadir Al-Jailani kula hadir sedangkan di mana kula hadir kula menang prioritas di Gusti Allah Subhanahu wa taala masyaallah karim nu matak eueuh hiji hadiah puji kosong tina hadiah ka Tuan Abdul Qadir di mana bae Syria Yaman Arab Indonesia wabeh dibuat asal tas Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kudu make Al-Jailani mun Syekh Abdul Qadir dong. Abdul Qadir mana? Pondok. Acak-acakan ieu mah ieu. Kudu make Al-Jailani. Tah. Hiji deui Gusti Allah janji kula ka Gusti. Aya naon deui atuh maneh? Dicatet jang geus. Anu brengsek ku maneh pan dicatet bae. Eta Gusti. Hiji deui kula mah. Naon? Kula moal waka asup ka sorga dek cicing dihareupeun lawang jahanam ajur naon dek neuleuan catatan murid kula beusi aya nu di kana neraka malaikat Malik diancam ku sia Masya Allah aduh Abdul Qadir geus kumaha maneh bae atuh lah dibere kewenangan neraka kumaha maneh Abdul Qadir nah kitu jadi pangeran mah iyalah rahmatan lil alamin urang lamun ngadenge kitu eueuh pinarakaeun kabeh ge nu mantak pejabat nu korupsi makin korupsi asal Abdul Qadiran bae teu ditarima ku Abdul Qadir ge nah iyalah indah jasa urang nyadaikeun karomah terakhir padahal loba keneh ngan aya guru urang zuriatna wah mun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir masyaallah ulah Tuan Syekh Abdul Qadir wali-wali nu aya diulang Syekh Mansuruddin encan kula dicaritakeun kula boga manakibna geus puguh Syekh Nawawi geus puguh Syekh Maulana Hasanuddin geus puluh wali-wali sanga ya Allah ieu mah Tuan Syekh Abdul Qadir terakhir Gusti
eueuh deui pangkat anu dibikeun ka abdi teh kutubul aulia seluruh wali aya di handapeun dampal suku abdi saha anu leuwih luhur eueuh kitu keneh Abu Yazid al-Bistami ketika nyana merasakeun eueuh deui pangkat anu disandang ku nyana pangluhurna sebab bisa apak-apakan ka alam malakut hayang nyaba ka alam malaikat bisa hayang nyaba ka langit kadua katilu bisa ya Allah ya Rabbi wali Allah eueuh deui nu pangluhurna tetapi aya ketukan hati hei Abdul Qadir hei Abu Yazid ingat coba singkapkeun deui tabir di jero hate singkapkeun trek Masya Allah ari itu saha cahayana nembus 7 lapis langit surga neraka nembus 7 lapis bumi kahandap Gusti aya eta saha sujud maneh cak Allah heh Abdul Qadir sujud maneh kadinya heh Abu Yazid al-Bistami ngaharep bari tewasa Masya Allah ternyata di hareupeun cahaya ieu mah awak aing teh horeng kotor keneh ternyata kapangkatan teh horeng jadi hijab ternyata derajat teh horenganan jadi hijab ya Allah ya Rabbi cahaya tersebut ngangkatkeun suku ternyata aya kokotor lebu anu ragrag tina dampal suku diusap ku Tuan Syekh Abdul Qadir diusap ku Imam Abu Yazid al-Bistami dina saahna dikabeungeutnakeun ya Allah ya Rabbi ternyata horenganan cahaya eta adalah cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nihayatul aulia bidayatul anbiya puncak derajat kewalian Nabi mah kakarak leng-leng Nabi ieu urang geus jadi luhur jasa urang manusia luhur jadi pangkat wali dibandingkan jeung Nabi mah kakarak leng-leng luhur jasa hese jasa tambah derajat ku Nabi teu bisa dikasab tamah kakarak Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke Madinah bari maca babacana moal dibaca ku kula babacana lantaran panjang didinya langsung sujud tawasul ya Allah moal balik kula malamun can kapanggih muka kuburan blah keluar Kangjeng Rasul bari sasalaman meluk hadza waladi ya Abdul Qadir turun deui ka jero horenganan seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung Nabi eueuh nanaonan nihayatul aulia bidayatul anbiya puncak kewalian kakarak kamimitian pangkat kanabian pohara jasa Nabi Sayyidina Umar istimewa jasa ketika di Mesir bengawan Nil eueuh caian kering kerontang orang Mesir kabeh lapor ka raja tuh bisa kukumaha gubernur maksudnya tuh bisa kukumaha aya ge di Madinah Umar bin Khattab coba laporan ka ditu laporan ke Sayyidina Umar Mesir pailit boro-boro nanaon tatangkalan geus teu jaradi bangawan Nil eueuh caya Masya Allah cek Sayyidina Umar gancang cerita bener we nyeun suratnya na suratna kukula dibacakeun lamun ditulis panjang ngan moal sebab surat ieu lamun dibacakeun bisa jadi pelet moal ieu bahaya Haji Mamin geus nempo bae surat naon nih aya I love you-an masalahnya kepada yang terhormat bengawan Nil yang ada di Mesir saya adalah Umar bin Khattab kekasih Rasulullah kekasih Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai bengawan Nil tetap kering, awas. Aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati bengawan Nil. Mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu, segera engkau harus ada air. Wassalam Umar bin Khattab. Nyuratan geus lain ka jahe deui. Nyuratan geus lain ka awewe deui. Nyuratan geus lain ka atasan deui. Nyuratan geus lain pada makhluk manusia tapi ka bangawan Nil suratan. Segera bikeun ku ari ka ditu. Cara mikeunna kumaha? Angsongkeun ka dinya hese amat cuma tinggal mikeun da komo nyieun.
mohon atuh guguran ka Mesir. Langsung kuru utusan anak aja. Coba Umar hebat henteu jakan ieu. Aing mah kakarak ngadenge, manya kali di suratan. Lamun ieu bener-bener Umar haju terjadi aya caian, aing endek sujud di hadapan Umar. Aing jadi muridnya anak kajen gua komage. Moal keluar tinyana aing mah teu nuturkeun jana bae. Awas ya surat. Tah, Nil, ye. Surat di Umar tah. Ha. Eta kakarege samenit langsung terus 2 menit 3 menit cai ngagedean jijah heuyeu. Masya Allah cai ngagedean pohoan horeng geus aya di cangkengnyana je atuh aing karedem ya mah gegeraan bae ka ditu kumaha cek dina Umar Tuhan kula mah geus moal nyaritakeun Tuhan leuwih nyaho kumaha Tuhan leuwih nyaho aya sia naon tuh ka dieu kula hayang jadi murid kula hayang jadi murid hayang cara Tuhan lamun sia hayang cara aing moal bisa eta mah pamere Allah mun kieu masih hayang jadi murid hayang ka Allah adapun dibere jeung henteu teh mah urusan Allah geus mah serahkeun ka aing sama salah bae sok hayang hebat cara aing bloon sia mah tuh sahabat ke di bloon atau kumaha Haji Mamin bloon sia mah kumaha Habib Rozak mah ablaul bloon ya ieu mah di dia bloon kabeh maksudna ibadah teh hayang hebat lain hayang wusul ilallah nu ngawusulkeunna Allah wah cerita ke rumah Tuan Syekh cerita Abu Yazid Al-Bistami cerita Syekh Siri Sikti cerita Syekh Ma'rufil Qurhi cerita waliul auli wali Allah nu aya di urang tertarik sebab ruh urang keur damai keur tentrem teu jelema ngawirid terus bae geus diwirid ge eueuh karasana akhirna hadam wiridan teh kan kawali madarata hadam kasugihan teh data. Waalaikumsalam katuan sih. Aun maneh enak. Kula kan hadam malaikat hadam kasugihan. Jelema ngawirid bae tapi kula ieu encan diberek dan dibercan dimeunangkeun ngabukak. San ngawiridna. Sipulan kumaha ngawiridna? Ka anu oh atuh cek Tuhan saya moal hasil datang ka pae ge sebab ngaran aing teu dipuat je saya bejakeun aya tuh puat atuh ngaran aing waduh kukuranana lamun nyana teu nyebut ngaran aing cek Tuhan saya wiridan mah wiridan we ngan moal aya kalasan bejakeun tah Adam ngarupa manusia geus dibejakeun datangnya begitu datang nyaritakeun hampura kula boga wiridan seakan-akan kula ieu encan pamit ka Tuan Syekh ayeuna rek pamit abdi izin geus kieu coba atuh begitu disilsilahan waduh ila hadratin nabi pas tak diwirid masyaallah karas tah dipuat ngaran doang aya nu geus bagus wiridanana haju karasa kunyana ditambahan ila ruhi haji pendi nutup atuh nu geus karasa ge nutup cek cenah kok jadi bararacat kieu itu boro-boro jang batur cenah ge macet tah ieu ulah salah hadiah ulah salah sebab di ditu da kayak dibukakeun aya ditutupkeun tah eta siga de ji cenah kula betilok hade ge ulah sok dihadiahan nu salah ulah sok dihadiahan geus Tuhan saya lamun dihadiahan masyaallah mentak sadunya ieu sadunya lain di urang bae dipuat bae teh Abdul Qadir sebab nyanana pernah nyarita kitu dina manakibna entah komo atuh woh urang ayeuna ti jauh keneh geus ngumpul nyahuan kan nomor 5.000 ya 5.000 cek ya derajat tapi tetap di aku bae
ya aku pas dek ditulis ku malaikat ulah kaget tungtung ditungtung aya ditungtung pangboncitan oh salah ditungtung mencara kene kapal nyana jadi kenek bawa Masya Allah loba cerita-cerita Tuhan Syekh mah anu nenangkeun kapikiran urang geus urang eueuh di momana ge anu buca baca Tuhan Syekh tadi buat kurang kumaha hararebat dan sejen Syekh Naksabandi Imam Bahauddin An-Naksabandi Imam Abi Yazid Al-Bistami Imam Tijani kemudian Utsman eta ai toriko makan sesuai jeung pencetusna Ghazaliyah dan lain sebagainya kemudian Abu Hasan As-Sadzili geus loba bae Satoriyah dan lain sebagainya tapi henteu cara tuan Syekh maksudna lamun nu boga wiridan kadinya karak dihadiah ai nu henteu wirid kadinya teh henteu tapi tuan Syekh Abdul Qadir mukbabe sadunya muat kabeh kan asal geus sahabat bae Abu Bakar Umar Utsman Ali eta tuan Syekh kabawa bae di mana bae eta mah masyaallah ku sebab naon eta pernah lain hiji bae jelema anu urad wirid teh hayang ketenangan sarua anu wirid hayang tenang tapi teu daek tenang-tenang datangan ku tuan Syekh hadiahan aing mun ceuk ngomong urang nama nyaw aing nyaw kula teh baheula nu mah teh hasana sogol ngadeng aing mah asyeuk ku aing tuh tapi ngeunaheun seubeuh perasaan henteu cara kieu teh coba hadiahan pribados ceble tah mah pas itu hadiah begitu lah coba ge hadiahan aing ge tuh Bang cek urang bener tah ye nu geus ge lain deui asa ngeunaheun ngomong teh pas perasaan mun cara sayur teh uyahna asemna pas cek urang Bandung jodoh atuh nyana bae meureun atuh emang aing kos kieu jigana aduh tah jelema ngawirida yang ketenangan ieu we tenang kulantaran geus sababaraha taun ketenangan ni datang ka Tuhan Syekh kuatkeun ngaran kaula coba kuatkeun di silsilahna set masyaallah teu kebal langsung bahas sebab hadirnya ji rasa kata hadir orang mamaca gitu tah kutub berombani walan terus kayak gitu nyana hadir pas begitu baca ceknya nabi mah kiamat niatna hiber deh kayang aing gayang hadir cek eta kunaon pake usaha ya kutub berombani tuh jadi ya dia waliullah bakumah gitu masya Allah aya jelema teu percaya ka kawalian Tuhan saya teu percaya aing teu percaya bae Abdul Qadir wali cek kana sebab jana sok naik kuda aju kudana pang bagusna wali mah cenah cek kana teu naik numpang bagusna terus keur naik kuda gitu kapan kita jeung jelema anu teu percaya teh Tuhan sogol atuh teu percaya naik kuda sangeunahna we karunya tak kuda tuluy tumpakan kitu cek Tuhan saya teh justru kula numpak kuda teh karunya ka kuda kula lamun teu karunya ka kuda kula mah numpak kuda leumpang karunya si tumpakan berat teu nyana menta ditumpakan kula ngomong ulah naik nu sasakula becak kuda salila kura sehat lah nu kuda ngomong teu percaya mah teu hese teu percaya mah teu hese ngan sanajan kula numpak kuda tapi kula mah teu ngabeuratkeun kanyan nya babawaan nya tuan manyambi bisa teu berat mun hayang nyaho ye dedekeun ku maneh
Deleukeun gorenganan nganggang. Jadi kuda-kudanya nama jadi teu nempel tak ka kuda. Dideleukeun we kieu, ih tuan. Kaget dah, udah yang percaya, kulak wari moal milu jeung kuda. Sila bede luhur kudana lurus ka ditu. Tuan saya nama sila bede luhur. Kakarak ya percaya, Masya Allah, kakarak percaya. Ayo nyana ka ditu deui sorangan se. Ngaji pedi mah atuh mun kitu set, atuh ngagujubar. Eta bisa sila di luhur kuda tapi teu nempel. Mata kuda teh teu karasa berat. Cak kuda teh isi geus numpak tancan, unggal numpak kuda. Cak kuda teh geus numpak tancan, geus. Kuda ge kan ngomong deh jeung kuda. Ngobrol nya ge jeung bangsana mah. Aing waduh, itu makan kutuan saya teu karasa naon. Kan heran teh kuda nu sejen. Hayang disarua coba cenah. Pan kuda teh lamun ditumpakan ku Haji Peni Mamondoyok. Aw. Jaknya kuat moal kula ieu. Cak kuda nu sejen. Jelema mah leutik. Atuh lah nyaho jaknya berat. Dosa meureun jakna ieu. Kuda ge ngomong. Masya Allah, aya nu gede awakna tapi hampang. Aya nu leutik berat. Eta teh tergantung ku dirina masing-masing. Urang ieu bae mayit. Aya nu leutik berat gotong mayit. Aya nu gede berat kasar. Biasa tah mah. Tapi aya nu hampang, gede hampang. Beda. Sebab asal jeger berat biasana. Lamun biasa bae teu pati jeger. Teu pati jeger hampang. Lamun komo biasa hampang mayit. Kos keur hirup da bae. Nah, hayangan kuda nu sejen, kekeh hayang ngomong ka tuan sekulah yang ditumpakan sakali becak geuna teh kumaha tumpakan karunya teh kan ku sebab hayang jadi karunya tumpak kadinya nya da ge usah diset we geus tumpak tancan cak kuda entos masyaallah teu karasa nempel aja atuh nganggang ya namun kuda teh nganggang gitu. Jadi lamun kuda lumpat atuh nyana embung milu atuh terus mereka ditu kuda. Nyanaan. Iyalah seorang kutubul aulia wali Allah eta nu kitu lain manehna bae Imam Abu Yazid Al-Bustami ge kitu sarua. Malah Imam Abu Yazid ba kan bari numpak himar ngan himar Abu Yazid Al-Bustami numpak himar babawaanna teh diteuneun di himar dipanggul teh nu di dieu nu di suhu pancak jelema teh atuh numpak himar tapi dipanggul babawaan atuh dihimarkeun bae kok dipanggul sih hareran unggal liwat kitu bae babawaan teh dipanggul ka dieu jadi numpak himar teh nyana doang henteu ditenden di tunggong himar henteu atau depan himar mah gagah alabatan kuda himar mah tapi unggal numpak kitu bae di lahun atau di punggu atau di dieu satu ketika makan aya nu ngomong tuan atuh kunaon eta babawaan ditenden di pundak atuh di dinya bae si lega keneh besi berat teu hah besi berat teu himarna besi berat teu pan meureun ditenden di dieu berat mah akur ditenden di pundak atuh ngaberat mah akur bae jadi dinya keneh teu cekeuna besi berat teu ditenden di dieu mah teu kaharti cenah tuh besi berat teu kumaha aya ditenden di pundakna ditonggong jeung di pundak tuan atuh ban akur berat mah henteu pan bisa henteu mun hayang nyaho cekeuna kuari lamun ditenden di dieu mah pan nempel tapi lamun ditenden di dieu mah teu nempel can kaharti teu nempel kumaha cekeuna teh lamun ieu babawaan ditenden ditonggong himar karasa ku himar berateun tapi lamun ditenden di pundak ulah atau di suhun kan teu nempel ka tonggong himar moal berateun panjeung tuan panjang tuan ge meureunnan akur berat henteu pan bisa henteu pan kunaon mah teu nempel ka himar teu kaharti mah nya teu nempel ya hayang dibuktikan kotlek himar terus we lurus
Imam Abu Yazid kieu besilah kabeh lain deuleu himar deuleu Abu Yazid sakian aja tah watak ge kula mah lamun numpakna naon babawaanna ditenden di pundak di dieu sebab naon kula nu mawa himar mah teu ngarasa mawa kula masyaallah nu mantak hewan teh harayang ditumpakkan ku ahli Allah mah teu karasa lamun ditumpakkan ku si eta mah merod asal endeg geus kikian bae geus kikian babalak ngomong ka baturna sia bae emang kunaon aing capek mah si eta encan nanjak encan naon aing geus kesangan kasiksa aing tak beda tuh gitulah cerita-cerita para hamba Allah boro-boro ka makhluk ka hewan teu ngaberatkeun jelema anu geus jadi ahli Allah ketika ngadenge hiji nyanyian diperhatikeun tina bahasa eta nyanyian terutama nyanyian-nyanyian anu meunang ahli-ahli Allah anu mengarah kana katauhidan ngajadikeun nasihat ka dirina ieu menjadi luluh kana ruhna urang teh mimiti ibadah teh make zahir diaturlah ku fikih kemudian orang kuari ibadah make galbu diaturlah make tariqah urang geus datang ka hakikat ibadah teh make sir yakni ruh urang berbagai tahapan-tahapan dina urusan ruh di dinyalah manzilah urang geus engke diangkat jadi wali rijalul ghaib jadi nukoba jadi nujabat jadi urafa jadi asaib terus jadi naon gitu ngaranna jadi autad kemudian naik deui jadi mukhtar naik deui imam naik deui jadi kutub kitulah ibadah teh jadi urang kakarak tahap awal ge can anggeus nyaritakeun urusan fikih jangan beberes zohir urang timimiti cai kemudian wuduna kemudian sholat gerakan-gerakan jeung tempatna eta urang mah masih diutar atur kene diatur urang mah di mana jang tempat sholat urang nu ngeunaheun lantaran make pikir ditingali disingrai-singraikeun ku urang nu kadeuleu ku mata mah ieu mah kotor ieu mah bersih eta pikir ketika urang geus make ilmu thariqah lain deui babauan teh lain urusan babauan geus babauan secara batin kaambe ku urang musola ieu mah bau proposal musola ieu masjid ieu bau proposal geus lain aambeunana geus lain teu kaharti ku batur kunaon sih embung didinya salatna sia mah sia bae ulah nurutan mama emang kunaon mama mah tuh tilok salat aambeuna jeung dedengeuna geus lain geus aya ilham ti Gusti Allah colekan secara batin sok laksanakeun sok ulah geus mulai di dinya teh dahar ge dahar ketika nyana endek nginum seakan-akan cai ngomong ulah diinum ieu teh lantaran ieu hasil menang teu beres cai teu jadi begitu urang dahar aya eta mah hese lain bahasa ngomong lain naon lantaran eta moal kaharti ku batur jadi geus tepat jasa pirasatul mukmin pirasa jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang ai oma irama mah lain seuris ya bicara itu lebih tajam daripada pedang maka hati-hatilah eta bicara ieu lain perasaan mentek sing hade mangharepan jelema mukmin anu geus tajam pirasatna lain deui ya dahar wae sia mah nya mah teh urang emang mama soboh mama mah emang kumaha tuh geus 2 kali paingan tah mah lain pirasat tah mah kos kitu mah kamangkaran tah mah iya mah pirasat kabelah dituna geus datang ke hakikat nyahoeun tadi maka karak bisikan-bisikan melalui ilham kuari mah geus jaho
jadi geus nyaho kana jati dirina geus nyaho jati diri eta sangu jati diri eta cai jati diri eta kopi jati diri dan berbagai-bagai jati diri sakumaha nu ka Kangjeng Nabi ya batu teh uluk salam ka Kangjeng Nabi assalamualaikum ya Rasulullah tangkal kayu assalamualaikum ya Rasulullah tangkal korma assalamualaikum ya Rasulullah masyaallah kabeh ngaromong krikil-krikil assalamualaikum ya Rasulullah geus nyaho kadenge hakikatna nu matak moal kaharti hiji kiai bebarengan kamari kula maca kitab jeung Habib Rozak aya Habib jualan kitab jadi dibaca sakedeung ku kula nah aya hiji kiai diiringkeun ku muridna kemudian nyana teh ka tempat di hewan mun urang mah naon ngaran tempat hewan da tempat hewan teh anu muroba ieu anu manuk segala gitu ke kebun binatang nyajak ke kebun binatang teh si kiai teh anu geus datang ka hakikat datang jeung murid-muridna biasa seserian segala naon ternyata horenganan di kebun binatang ari waliullah mapan maraca salam ka nyana assalamualaikum ya Rozak salam atunya lagi waalaikumsalam muridna kaget waalaikumsalam ka saha waalaikumsalam biasa murid kaget kabeh tapi biasa bae guys datanglah ke tempat monyet kabeh mararenta monyet teh ajlok-ajlokan cek kieu teh bere kabeh nu aya bere mararenta eta kabeh monyet kabeh mararenta terus bae nya ngomong sia nyaho ka bahasa monyet tadi ente eta teh kabeh ngaronjang-ronjang mararenta sia nu aya di sia teh coba kami ieu di jero kebun binatang teh kurang parab tah bahasanya na kos kitu tah oh kitu nya urang indit nya da waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh geus beres datang deui ayeuna ka hiji tempat babarengan di dinya teh tah geus balik ti kebun binatang jeung murid nu lain-lain nu milu jeung nu teu milu bareng rakyat masyarakat pamarentah aya eta kan kiai kieu bae cek yen monyet kabeh ye sia monyet kabeh monyet sia ngomong gitu monyet sia kabeh monyet atuh aya nu noel kiai kunaon monyet kabeh sia ku aing mah kadeuleu monyet kabeh atuh diamankeun kiai teh barang ditanya kiai emang monyet kabeh lantaran kabeh mararenta cek ieu teh ya percis cek aing mah kos monyet di kebun binatang mantap kiai proposal eta kiai monyet sebenarnya mah tak kalawan aku kiai hakikat mah ulah kasinggung pun tenang we helanan kiai monyet teh tak kamari baca kitab sakedeung jeung Habib Rozak kitab teh aya keneh seserian mah Habib Rozak nah jadi paham nya ka bahasa-bahasa eta kakarak monyet tang can diteruskeun ku kula maca kitabna jahese macana tah kula meuli tilu Habib Rozak ke meuli jang naon Bib wah buat koleksi aja cek jangan tuh ya Allah ya Karim aya deui hiji deui ku kula dibaca deui dasar kedeungdang bari ngobrol doang masyaallah rame orang eta kitab masyaallah aya perangan segala ta kitab teh ente mah pan mun maca kitab jelok rame tapi lamun maca majalah mantap susuna gede amat yeuh waduh rese baca kitab aja mubtada khobaran syarat jeung jawaban hese lah pokokna maca kitab datang ka guari kitab teh bisa-bisa dibacana ai majalah manerleng bae komo aya gambaran teu kudu dibaca pokokna gambarna bae deuleu di HP ka HP-keun diakses ka HP aya kan pun di jerona mantap ieu mah terbuka dua belah dadana wah diakses bloon tak kiai aya kari ya Allah sakitu ge kiai komo lain kiai eta HP teh kos gara itu nah ieu keur carita jelema anu ibadah ka Gusti Allah mun kuari ku urang diutar atur urusan zahir ka tempat-tempatna jeung sagala rupana ketika geus ibadah melalui thariqah pohoan ka tempat sebab naon di mana bae Allah aya endek naon masinikeun tempat di masjid jeung di imah nu disembah Allah na eta-eta keneh di kota jeung di kampung nu disembah Allah na eta-eta keneh di nu rame jeung di nu sepi Allah na eta-eta keneh kok make aya perbedaan-perbedaan aya di nu loba jelema bangor husu teh salatna
Ayo di jero kamar make kaos merek Rinso. Blon teh kiai. Di kamar mah tenang mah make kaos cangklek. Ya Allah Akbar. Nu Rinso, nu Dino, macem-macem geus teh pokona mah. Tah. Tapi kan di masjid mah nyana henteu sanggupeun da teh make merek Rinso. Lamun aya kiai nu di kamar jeung di masjid beda. Eta kiai ondo. Kiai ondo eta encan nyahoeun, cek nya mah meureun di masjid mah aya pangeran, di kamar mah eueuh. Aya perbedaan. Nah, eta kiai kakarak berbau pikih doang jadi bae kos kitu ngan mikih. Encan datang karena noriko, ketika noriko tetep bae di luarnya make jubah, di jero make jubah. Kos kitu bae salat lagi. Sarua bae sebab Allah na eta keneh. Nah, geus nu kos kitu mah mun nyaritakeun Mekah biasa-biasa bae. Sebab naon? Jelema aya nu ka Mekah tapi hatena mah di kandang kebo. Keur toap inget ka Eneng. Eneng aing sanu urusannya cek nya. Ada tadi jelema nama keur toap deui nya jeung Haji Pudoli. Atuh ditu bismillah Allahumma hatena mah Eneng aing di mana? Saha nu ngurus? Pada tadi hareupeun Baitullah. Tapi ahli Allah sanajan di kamar, di imah, di mushola tetap Allah. Teu inget ka Eneng, teu inget ka mobil, teu inget ka naon. Paling sekedar kajaki ya lumayan lah. Saya tiga-tiga teu bener bod. Rusak. Lamun lain ahli Allah tetap ibadah rusak bae hese bae. Tak ketika dek bae jadi ahli Allah, geus akur bae. Ketika datang waktu sholat di jalan, Allahu Akbar. Tenang bae. Ih, bumi Allah. Kalem bae, eueuh masalah. Ketika geus datang ke hakikat, geus lain deui. Geus bae kadeuluna ge teu salat. Kadeuluna geus teu salat, padahal mah salat. Kan kiai teu salat, ulang ngikut kiai geus, ulah sok haju ka kiai sia bae heula salat. Emang kiai di mana? Di Mekah salat. Geus moal gaharti. Teu bisa pake lalagaan lantaran kadang-kadang di dieu mah kadeuleu teu salat horeng di anu mah aya. Saya geus kos kitu mah. Lantaran tadi teh ya, urang mah ngaji ge hayang rame. Urang mah ngaji teh masih kena kompetisi dina karamean. Wali mah geus lain kitu. Ngaji, bangun, pindah. Ngaji, bangun majelis salim, pindah. Geus teu hayangeun nya nama bangunan-bangunan kos kitu jang naon. Nu penting mah jelema nyaho ka Allah dituntun ku aing. Tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho. Wali geus jaraho, atuh geus dipasrahkeun, sia geus nyaho, geus titipan ilmu, mama mah neuk berangkat deui. Neangan deui tempat nu sepi, ayo nuduhkeun ka Allah kadanan ku kitu atuh ulah-ulah proposal, boleh besi bau monyet. Ya monyet nu sok kikian besok geura urang ka dieu, ka mana karah ka Solear. Ka Solear, di mana karah Solear teh di mana karah? Di Padegelang, ngaco. Mbungeun nya besi pajar baturna. Tah di dieu di Cisoka urang ka dieu ronjang-ronjang tapi aya rajaan. Aya rajaan teh di tengah-tengah nu dararatang teh ya. Kok kanyawan raja pan kadeuleuna nya make makuta. Rupa monyet tapi ternyata jelema kasep. Sasalaman nya biasa uluk salam. Assalamualaikum. Masyaallah horeng kapanggih jeung rajana. Rupana rupa monyet padahal horenganan ahli Allah tukang zikir. Tah, kok sekarang itu geus jadi ahli hakikat ba rupa monyet horeng wali. Aya lembur mah rupa wali horeng monyet. Mantak asana di dia monyet kabeh. Iya kari, mung disebut monyet sebagian ceknya na. Aduh ampun, atuh monyet bae. Nah, iya ketika geus datang ka dinya ngadenge siiran lain deui idzal isruna min di mana tanggal 20 tina bulan Syaban geus kaliwat berarti tinggal 8 poe deui tawasil surba lailika binahar sok tepungkeun inuman peuting kana berang ulah eureun-eureun nginum. Wala tasobiak dahi sigorin ulang nginum make wadah nu leutik bila perlu kasrol nomor 12 nu gede ember bila perlu mah
lantaran pakodoko zamanu ala sigori geus rupak zaman sempit lamun make nu leutik engke kakurangan dina leutik sempit waktu ieu teh nu mentak didinya teh ulah eureun-eureun urang terus-terusan kudu nginum ulah eureun-eureun eta teh bahasa siiran kadenge ku urang mah urusan pitayeun urusanana hanya sekedar urusan pibeteungeun tapi kadenge ku jelema ahli thariqah kadenge ku jelema ahli hakikat lain kitu kumaha manehanana didinya teh paham kana yen maksudna eta siiran teh jelema teh di mana-mana lahir ka alam dunia ta eta teh kakarak bijil mata poe di mana-mana geus datang ka dohor berarti manehanana geus setengah tuwuh di mana-mana ka asar berarti geus 40 tahun ka luhur di mana-mana jam 5 geus kos Habib Rozak tinggal sajam deui surup Kita dina Irsyadul Ibad Imam Zainuddin Malebari ngagambarkeun manusia seperti eta. Nah, teu beda jeung ieu. Bulan Ramadan teh dina tanggal 1 ngora keneh berarti umur urang, tanggal 15 setengah tuwuh berarti umur urang, ketika tanggal 20 berarti geus kolot. Nah, tinggal 10 poe deui surup ieu teh beak bulan Ramadan. Eta teh keur carita Ramadan, caritakeunlah ka diri urang, berarti aing geus kolot kudu siap-siap ulah kampanye. Aing nu ngora mah masalah pun. Nu kolot ya. Saya Haji Hamid ulah geus kos kitu mah. Komo ide leutik duitna mah Allah untuk ulah. Kecuali sih diberi apaan saya masalah sih. Pugu bermasalah. Tah eta teh tanggal 20 kolot berarti. Iyalah jadi nasihat. Hartina di mana geus tanggal 20 bulan Syaban lewat tidak terkecuali siapapun. Geus ulah eureun-eureun pawasil tepungkeun berang jeung peuting teh pake ngerogot zikir ibadah ka Gusti Allah. Ulah aya kesempatan-kesempatan di luar ibadah ka Gusti Allah, beakeun waktu berang jeung peuting pake zikir ka Gusti Allah. Ulah-ulah keur teu hees di jero hees zikir bae. Emang bisa? Atuh bisa. Pan bisa kos gitu sih. Atuh ente mah hees sih ngomongna. Ya hees teh hees beneran. Atuh pan Kangjeng Nabi mah, Kangjeng Nabi masyaallah qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisa. Mata bisa peureum sare golbu nanti. Atuh warasatul anbiya ge bisa. Nu mantak guru kula di Banjar Kiai Haji Mumu, putra daripada ayah Banjar. Ketika sare, emang kumaha gitu ketika sare tanyakeun gerege ka anakna. Asal Malik, Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamam. Malik deh ka dia. Tan halu bil qadatan karji bil qadatan bil di bener lain lalaga. Berarti kan terus-terusan nyana teh geus lazim terus-terusan ada mul infaq jeung shalawat. Ajengan Mumu almarhum masyaallah almaghfur lah. Eta teh asal Malik we kos kitu tah. Awalna mah pamajikanna ge kageteun. Je, sare tah henteu sih ka haji. Tapi sare asal Malik ada Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim. Malik deh ka dia. Tan halu bil qadatan karji bil Baik. Ayah Habib Rozak apa lain? Aduh. Malik ka dia mazia ka mana? Haju bae leungeun ruga peragapan. Ye, cak pemajikan tadi geus ge. Beda. Masya Allah. Eta keur carita ahli sholawat. Ahli sholat teh kos gitu mantak anyar-anyar besok ditanya. Yang penting sare tante. Sare. Pan Malik kade gitu ge seuri bae nyana. Ngimpi lagi atuh pan kapangijeng Kangjeng Nabi. Atuh kami eta geus ieu didongengkeun teh alal hak nyata tanya ka minantuna. Kula boga babaturan ngaranna Haji Mufti tah di Raja Mandala. Sagulung sagalang nyana keur waktu panganten kaget. Lantaran kamarnya na belah dia, kamar mama belah dia. Jadi tak kamarna teh kapan nyana pan ka setengah hadina bilik. Tah barang geus kitu peuting teh pan ngaranna ge panganten rada kurang hees beureun. Sia masuk ka juga mana bae. Tak keur menjadi istirahat gadengekeun nyana. Kan maca sholawat cek enak teh. Terus bae ka dieu maca Malik maca sholawat Malik maca sholawat can ngomong jap pan minantu anyar.
sapeting dua peting akhirnya kabelah dia ngintip jadi lainnya nu diintip nyana nu ngintip sebab nyana maca sholawat ke situ jam 2 cek nyana masa sholawat diintip koreng malik asal malik Allahumma sholli sholatan kamilatan shollim salamun kakarak bebeja nyana teh lalaunan seri bae atuh pamajikan nama geus nyaho emang kitu cenah nyana mah asal malik bae kitu asal malik eta ahli sholawat atuh keur sareget sholawat bae okos jelema neangan nomor eta teh keres da ge 50 ya ila pawasil surba lailika binhar sok tepungkeun beranjang peuting teh ulah eureun-eureun terus bae nu resep sholawat nu resep Quran nu resep zikir ode kesempatan sapira tinggal 10 poe deui tah eta keur carita umur bulan urang ge kuari mayoritas umur umat Kangjeng Nabi teh 63 nah kuari nu geus 60 tinggal sabaraha tahun deui nah moal ka mana boa siga teh nu geus 62 berarti sabaraha deui nah lamun geus 60 kitu 2 bulan 29 poe sabaraha deui siga deh nah iyalah kadengena ku ahli Allah mah ieu teh nasihat ka dirina aing teh geus kolot berarti tereh balik ka ditu geus ulah dieureunnan ieu zikir ka Gusti Allah kapaham ku nyana tina hiji nyanyian ieu teh maksudna mah kos kitu nu mentak nyana teh terus-terusan neja paham la wajhi terus akhirna tidinya nyana siap berangkat wa zahaba ila Makkah terus ka Mekah lantaran boga perasaan di Mekah maluwih bundal ibadah teh ka Gusti Allah geus pabakia bihi manyabiha nyana cicing di Mekah mujawiron jadi urang Mekah hatamata manehanana sehingga maut di Mekah gitulah carita ahli Allah neruskeun nu kamari teh tah ya kama waqa'al rajul allazi sami'al ghail hiji jelema ahli Allah ngadenge ka jelema nu nyanyi nyanjana model kos kitu jadi nasihat ka dirina oh aing geus kolot geus aing di Mekah deuk cicing deuk ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala lantaran nyana paham pahimanal umrah idza zahaba juluhu di mana geus leungit gegedena umur berarti faqad qarubal ajal deukeut kana ajal tareh paeh wadoko jeung geus rupek azamanu zaman alal ibadati sugro kana ibadah sugro berarti manehna geus siapa lubul maudi allazi takunu fihi al ibadatul kubra nuk siap ku ari menuju ibadah anu pohara cik urang mah akhirna manehna hayang ditikel-tikel pedapu pihil amal geus ku aya kitu pindah ka Mekah cicing datang ka maut nah eta teh diprediksi wa hadzal rajul kana minal ulama'il mujtahidin eta lalaki ngan sakadar pangkat ulama mujtahid hungkul teh walau kana minal arifin mun nyana ahli ma'rifat wali mun cak urang mah eta teh lemah taja ila zihabi Makkah teu kudu ka Mekah ahli ma'rifat mah bal ibadatul qulub mudha'afa balik tah ibadah hate ditikel-tikel bi'afin katsirah dengan tikelan anu loba tanpa manehna ka Mekah cukup bae di imah ja pangeranna mah eta keneh mentak ahli ma'rifat mah ngajauhan ti Mekah ngajauhan lamun di Mekah ieu kuari geus teu balener jauh jana mah geus bae bandingan ulah di Mekah cek nya maning di lembur bae di kamar teu nyaman ieu teh teu nyaman neangan kanyamanan nah kalau lantaran ahli ma'rifat mah di mana bae nyaman di kota nyaman di lembur nyaman di leuweung nyaman geus tilok pindah-pindah geus bae nya mah atuh batur-batur maraboknya namanya batur-batur korupsi nya namanya batur-batur zina nya namanya tekat gedag anginan teu unggut kaliungan tetep bae Allah tetep Allah bae hate berang jeung peuting akur situasi jeung kondisi kumaha bae nya nama akur Allah bae sehat jeung gering tetep bae Allah bae manehna panas jeung tiris Allah bae manehna kecuali usum pilkada lain deui teh mah urusanna jadi rusak deh bagus kos gitulah carita ahli Allah mah atuh biasa bae santri loba jeung saeutik akur bae jan nuju nama ridho Allah jeung nyana geus usul ka Gusti Allah
geus teu asana naon nya nama biasa bae geus ka Allah bae nikmat bae sorangan sakitu lobaan sakitu geus nikmat bae matak nya nama maca Quran ge tilok tamat geus asa babarengan jeung Allah sedengkeun Al-Qur'an teh kadang bisa bulak belok atuh maning jeung Allah bae zikir lagi lain cara zikir nu biasa batur mah zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la nah teu ngahanung bekos ku bade teu kieu sebabna mata anak zikir ka Gusti ceuli zikir ka Gusti melalui tafakur tadi jang naon cicing di Mekah aing sakadadek balanja teh kokoneng mah tuh je atuh deuk danaonan atuh maning di lembur pake tafakur ka Gusti Allah dan mantak nu tadi lain goreng ngan sakadar ulama ahli mujtahid ahli ijtihad lamun nyana bener-bener ka naon kitu ngaranna katapakuran ku nyana eta syiiran tentu teu kudu ka Mekah cicing di imahna di kamar sorangan biasa bae akur bae Allah na eta keneh kajen kuku mage nu kasipatan ku wujud kidam bako mukhalafah lil hawadis kiamuh binasuh daniat kudrati radat ilmu hayat samawat tah eta kabagi kana opat aya sifat nafsiyah aya sifat geus kabeh eta keneh Allah na maha ngarungu maha uninga maha kitu naon kitu ngaran ningali maha sagala-galana wa huwal qahiru fawqa ibadi geus bae titik didinya ayatna didinya cicingna didinya ibadahna nikmat ka Gusti Allah teu dirubah-rubah geus bae ngeunaheunnya nama tah kos kitulah jadi hiji syiiran teh dijadikeun nasihat ku manehana kitulah ahli Allah subhanahu wa ta'ala nu mantak engke ngararomong kabehan hewan-hewan ngomong kamari aya deui tah dibaca keur aya keneh Habib Rozakna dininya aya hiji jelema kabangi jeung hewan assalamualaikum waalaikumsalam ngaduakeun tah nyana teh atuh wali mah kieu alhamdulillah paingan di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman batur teh titah baralik cukup ku doana sireum horeng sireum ge ngadoa ieu ge diurang ieu panca Kangjeng Nabi laula make bahasa laula andai kata teu aya hewan-hewan niscaya makhluk-makhluk kabeh moal dihujanan ku Gusti Allah lantaran daroraka ka Gusti Allah ngan Allah nyaaheun jeung dedeuheun ka munding bae jeung ka sapi jeung ka hewan-hewan nu lainnya mah teu berdosa cak Allah aing mah ngahujanan ge eta bae nu teu berdosa urang teh berarti kasapatan ku kebo nah kamari dibaca ku kula eta kitab teh aya deui hiji jelema kapanggih lantaran teu ngarti tak teu ngarti ai kiai mah tadi wali kan ngarti ai nu sajen mah teu ngarti begitu kapanggih tah jeung meong jeung ucing teh salam ka nyana assalamualaikum ditalipak doger bae cak ucing teh aing ngadoakeun ditalipak can maling can naon cak penjahat sia cak ucing teh Habib Rojak seserian bae tuh jadi beda uyup hewan-hewan teh salam kemudian ngadoakeun nu paham mah aalaikumsalam diusapan tapi nu teu paham dicabok tah urang teh kapan kos kitu can puguh can karuh kana naon ge main tindes-tindes bae nah iyalah sejasa geus datang kadinya mah geus lain deui pemikiran lantaran awalna melalui pirasah kemudian kabelah diana melalui ilham kabelah dituna melalui mukasyafah asal geus mukasyafah lain deui geus geus tama jelas-jelasan geus tama geus jelas-jelasan saju ka halarti bae ngaji heran wallahu alam